Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi fit darin. Fa in kila fa hadha janibul haram fa akhbirna an janibil halal wa ma haddul qudul alladhi yalzamu minhul habs wal kisab. Pain kilama kalamu dicarioskeun lamun aya nu nanya andai kata aya jalma naros ka Imam Al-Ghazali pada janibul haram ta ieu nu disebatkeun tadi teh janibul haram eta mah posisina barang haram. Cek kamari ayana kitu hukum dina barang haram mah atanapi nalagasap nang maok nang maling secara ayana syariat empo dohirna undohirna halus tukudu ayana ditaluntik etamu nang timana haram atawa halal tukudu asalkan dohirna halus bager biasa ayana sok sholat bersyariat beda lamun carita ayana rek warok rek warok mah kudu ditaluntik meskipun ayana tina barang halal teta kan hubungannya cina terangkan teh lamun ngomongkan barang haram terus pahdirna anjani bil halal lamun ayana barang halal kumaha pahdirna coba jelaskan ke kami tangkeun cina lamun hubungannya barangna halal. Fa ma haddul fudul alladzi yalzamu minhul habs wal hisab. Terus jika kumaha batasan ayana fudul teh meuleuwihi inu halal teh. Lamun urang terlalu ngadahar barang halal teh sakumaha batasanna? Anu matak ayana al-habsu ditahan walisa bisa biakhirat anlamun ayana orang terlalu tingkana ayana nuhalal katakan bakal ayana jadi hisaban bakal ngalilakin orang ayana mencarita subta surga jadi ayana katahan dari proses lah ditanya tabatesan ayana kasubkan kurote kumah anu temenang teh. Wa ma miqdar alladzi idza akhadahu al-'abdu yakunu dzalika adaban. Terus saukuran kumaha anu lamun masih hiji abid nyekot kana eta ukuran aitung ayeuna beradab tina neangan halal. Nah disebutkeun beradab tina ayeuna usaha neangan barang halal teu kaasupkeun ayeuna isrof atau nafi fudul teh kumaha batasanna nepikeun ka mana wala yakunu fudulan wala alaihi fi habsun wala hisab jeung ayeuna teu kaasupkeun leuwihi jeung ayeuna moal di sangkar moal di hisab tabatasanna sakumaha yuqalu lahu mangka diucapkeun naon lahu kaitu qail jawab cenah ku anjeun mun aya nu nanya kitu faklam kedah uninga anjeun anna awalal mubah fil jumlati salah satu aksan saestuna pertingkahan mubah teh secara garis besar nama ayat tilu bagian jadi barang mubah teh ayat tilu bagian kriteria na teh kabagi kana tilu bagian ahaduha aya udahul abdu mufaqiran mukasiran mubahian muraian kahiji nyaeta si abid teh nyokot nu halal teh tujuanna mufaqiran berbangga-bangga mukasiran keur numpuk-numpuk harta mubahian keur ayeuna unggulan kabatur muraian keria kerpamer tak kamu nyokot ayana kitu mah urang nyokot halal maksudna usaha halal
atana pindah nu halang payakudul akhdu minhu fi'lan munkaron. Tah lamun kitu mah berarti nyokotna eta si abid kana eta nu halal teh fi'lan munkaron mangrupakeun hiji pagawean anu munkar. Lamun orang usaha, tapi usaha teh tujuanna supaya bangga ku harta, supaya numpuk-numpuk harta, supaya aya unggul tibatan batur, batur aya sahanapeun urang, supaya urang ria pamer ku harta ku kakayaan, ku kekayaan. Eta mah urang usaha teh pilamun karo pagawean anu diingkaran teu alus susana jeung moal berkah. Sok sanajan ayeuna maju, nah pagawean ada direken munkar, nah da salah niat, salah niat. Eta mah kadituna yastaujibu ala ghairi fihi al-habsa wa hisaba walau wa ta'yiro. Bakal mistikeun ku dohir pagawean eta si abid si abid teh bakal ayeuna ditahan, dihisab, dicela, diwiwiran ke di poe kiamat. Di lamun salah tujuan mah pagaweana ayeuna teu direken alus, balik ka ayeuna direken pamungkaran kawena teh. Terus engke di akhirat bakal loba ayeuna disidang, loba dihisab, loba dicela, diwiwiran ku Gusti Allah. Wahwa munkarun wa syarrun. Tah ayeuna pagawean model kitu mah merupakeun pamungkaran jeung kagorengan. Yastaujibu ala batini filihi wahwa at-takasur wa tafahur ada banar. Anu mana ku batin pagaweana eta teh bakal ngamistikeun ka eta jalma kusabab ayeuna takasur niatna numpuk-numpuk harta tafahur. Ayeuna bangga berbangga diri ada bandar ngamistikeun bakal asup neraka. Jadi lamun urang usaha tapi niatna nu tadi teh ya hayang bangga keur ria keur numpuk-numpuk keur ayeuna kitu supaya paling unggul aya di saluhureun batur. Ari teu teh tepi neraka meunang siksa. Ari meunang ganjaran. Wadzalika qasdu minhu maksiatun wa dzanbun. Tah, pasejaan model kitu eta si abid teh direken maksiat jeung dosa. Gawéna teh maksiat. Dosa, nya salah nih. Namun jadi dalil kauli ta'ala karena ya dawan Allah ta'ala innamal hayatud dunya laibu walahu wazinatun. Innamal hayatud dunya sesuna kehidupan dunya ta'ala laibu ngan syukur ayona peri guyonan walahun anggur-angguran wazinatun jeng ayona pepais. Ila kaulihi wa fil akhirati adabun syadid. Jadi eta mah asup kana ayat eta kahirupan dunya mah ngan syukur permainan walahun anggur-angguran ana si dunya tapi salah niat eueuh gunana cikoy jiga heureuy we kitu buruk aya dosa. Wa qala nabi alaihi salam parantos ngadang ka jeung nabi alaihi salam man talabat dunya halalan mubahian mukasiran mubahiran muraian laki Allah ta'ala wa huwa alaihi ghadban sing sajalma nu nyupih dunya dengan dunya anu halal tapi nyuplina teh mubahian keur ayeuna bermegah-megahan kukasiron keur numpuk-numpuk harta kufahiron keur ayeuna adigung gemede sombong kuroian keur riya mangka eta jalma bakal ayeuna menakan Gusti Allah bari Gusti Allah teh bendu eta jalma di akhirat teh bakal bendu Allah teh ajalma nu di dunya na usahana teh keur ayeuna kitu nu dieu nah salah niat. Fa waidu ala qasdi dalika biqalbi. Fa waidu ala qasdi jadi pangancam Allah mah ala qasdi
eta tah ku sabab pasejalana niat na motifna salah. Dalika wikobin layan hatena kuantaran ayana urang usaha teh supaya benghar mun urang benghar aku pan ayu batur bisa ditunjuk urang bisa urang itu wah muka hura-hura pesta eta justru paniatan mulai gitu anu matak ayana kitu kena karena pangancam Allah teh anu ayat tadi teh jeung hadis ieu Allah bener iji kitu teh tina nengan ayana dunia teh mahalal teh iman mahalal ayana haram ulah diceritakeun geus bubuh wal kismisani ayahudal halala li syawati nafsi ila gairu bagian kedua manyeta si jalma teh nyokot muhalal teh maksudnya nyokot halal teh usaha usaha muhalal meangan duit tapi iya mali syawati nafsi kermuaski nafsu kersahwat nafsu terkaya weh la gairu mulian non oi getogotan gawe lah aing mah hayang mulia anu hayang mulai anu, hayang nyen anu, hayang ngebangun ima, hayang dahar nguna. Kalau muas ke nafsu, ima. Tuhan dulu ayo nasugan. Ayah kerekawa, keribadah, ente, ima. Lagu ayo. Padalika min husyarun. Tak tahu, ya sami, goreng. Irekan goreng. Ya setau jibu alaihil haksu wal hisab. Anu mana eta si jama bakal ngemistikeun bakal ayeuna dihisab jeung disokar ditahan. Oke ayeuna hisaban bakal berat atau ayeuna kitu bakal ditahan tina ayeuna maksudna teu dibere ganjaran waya karena siksaan. Nah, da ayeuna kulantaran kermuaskeun syahwat unggul. Nah, jadi dalil Likauli ta'ala karena ya dewan Allah ta'ala summa latus alunna yawma idin anin na'im summa latus alunna terus bakal ditanya ranjin kabe yawma idin dina pe kiamah anin na'im dina pirang-pirang kanikmatan bakal ditanya orang teh nikmat timiti nikmat sehat nikmat iman Islam nikmat harta nikmat ayana keto wala ditanya sadaya termasuk ayana nikmat orang ayana usaha kuantar ngesibet tanaga pake guna kemana motifnya karena wan waqala alaih suatu wassalam para dosa da'u kanjeng nabi alaih suatu wassalam halaluha hisab haramuha ikhob dunia mah halalna matak jadi hisaban haramna tubuh tahu jadi siksaan orang usaha usahana halal angre bakal dihisab bakal dihitung heula diproses haram cenah ieu mah geus puguh tama ayeuna pinarakaeun siksaeun eta ayeuna keur bagian anu kadua nyaeta nalika usahana teh anu halal teh keur muaskeun nafsu eta sami teu alus teh hiji teu alus kadua teu alus. Wakis musalis terus saya bagian katilu. Kuma bagian katilu katilu. Ayahku dah minal halal fi halil udri. Jadi si jama teh nyokot nu halal usaha nu halal teh fi halil udri kekayaan boga udur boga pauduran. Ima boga udur, boga alasan matak usaha teh. Mungkin ayeuna kitu naon wae udurna. Mungkin karengan apakahan. Mungkin ayeuna terhayang ini ayeuna haji. Wah, nanti. Jadi aya alasan aya udur. Qadran yasta'inu bihi ala ibadatillahi ta'ala. Anu mana saukuran ku eta ayeuna kitu si abid nyokot nu halal teh bisa nulungan pikeun ibadah ka Allah. Aya alasan. Naon mane usaha? Urang mah ayeuna usaha pan supaya boga duit. Tamuna boga duit keur naon? Atuh keur bari beas keur napakah keur lain pangbutuhan. Ari kitu mah geus kitu naon? Keur ibadah. Keur meuli baju nutupan aurat.
kerayana kita daftar haji, lah ini mah ngebutuhkan duit, karena bantu pasantren, ayah udur tah. Wayak tasiru ala dalika, dia nggak mengukur kena kasih jamaah ala dalika, neta ukuran dia. Jadi mana teh ibadah ya tercarita ibadah. Ibadah kan kudu nutupan aurat. Pisah ibadah lamun ayeuna salat teu nutupan aurat. Aduh, urang euy kudu nutupan aurat ya rek salat teh, boga duit terus usaha cangkuran keur nutupan aurat, lamun ayeuna karena patah terdahar cangkuran ayeuna keur nyancang nyawa keur ibadah nya sacukupna we wayah pasiru teh. Eta wahai tama ala dari kami nu khairun wahasanatu awus sae nu kitu wa adabun jeung beradab urang kamu aya nu kamu jadi nu kumaha niat usaha nu alus mun jeung pertanyaan niat nu usaha nu alus mah nyaeta ku usaha urang teh bisa nulungan keur ibadah ka Allah. Kurang usaha bisa ayana menapakahan anak pemajikan. Urang mun teu usaha tuh kumaha anak pemajikan. Lamun urang teu usaha tuh kumaha urang meureuy ayana kitu samping karutupan orat. Mun urang teu usaha urang aya hayang niat haji kumaha ayana rek niat haji atuh bisa daftar. Usaha tak usaha mereka kitu mah halus sae jeung adat usahana teh kalah. Adat. Jadi mana ayana kitu usaha malahan ayana sok teu paribasana duitkeun ka berhasil tadinya tapi ku dibarengan ku niat usai dina raraga keur ibadah ka Allah kitu keur ibadah atanapi keur seja ayana syukuran hasilna dua eta teu salamet mah. Kalian ti ayeuna dua nu eta teu salamet. Tadi ayeuna keur bangga-bangga diri, keur muaskeun nafsu kitu. Kecuali engke ka aya di hareup ayeuna ku Imam Ghazali di bejaan carana supaya ayeuna urang teu salah na usaha. Jadi keur ayeuna ibadah ka Gusti Allah. Malahan seueur ba'dul aulia anu ngawe taksukan sae uang anu raos-raos seperti ayana Syekh Abu Hasan Asy-Syadzili atanapi Syekh ayana kita dinulain-lainna kumata ditaros kok cina ayana ngaran jamin luhur mah uncak orang mawali mah sok jauh tidur ya tapi ya kok baju lupang saya katuangan anu raos taulakil teh sejak ayana kitu syukuran karena nikmat Gusti Allah. Ya syukuran. Kan biasana lamun urang bara nikmat terus disyukurkeun syukurna gede ge ayana bakalna nikmatna gede syukuranna gede kan leuwih alus. Jalma dahar ayana teujeung asin yang kerupuk paling alhamdulillah mah sakit. Alhamdulillah barat. Tapi coba lah mudahar lebih enak. Alhamdulillah. Alhamdulillah mina ingat ya Allah. Suningku si Allah bakar panjang kan meren. Syukuran anak-anaknya. Mati sepanjang saya nu syukurannya. Jadi sejajarnya ibadah. Sejajarnya teribadah. Ibadah berdua. Kenapa kah? Kerbunta bantu. Keur ayeuna meuli ayeuna kanutupan urat, keur ayeuna daftar haji, ameh ibadah. Jeung ayeuna sija syukur. Alus tempet. La hisabun aleh, mali hisab kitu. Mau jadi hisaban. Wala iqabun ayeuna jeung mau jadi siksa. Tah, jang pake ibadah. Tapi ibadah dihisap, ayana teh terus puguh alus. Ya, mun dihisap di mah saripuh ayana kitu anu jigan meureun utang.
Walai kubur mau jadi siksaan. Usaha tetap jadi siksa menjadi yang kaya jika dua. Anu karena ayah yang berbangga-bangga ayah ngayin haria atau pikir muaskan ayah nafsu. Bisa jadi siksaan doaka usaha. Tapi lamun kerja ibadah atau syukur mah itu lahi sabun aleh walai kubur. Bayas tau jibu anahil ajro wal midha. Balik tak bakal memistikan kumanena usaha model itu bakal menangkan ganjaran jeng ayana pangalam pujian di Allah ya alam kalau menang ganjaran itu matak ayah bahasa hadis ayah ayana bisa palihna dosa anu tu bisa ayana di umur di kiparatan ku puasa ku zakat ku sholat bintang ti bisa ayana di kiparatan di lembur nate ku ayana doikil maisha ripuh neangan ayana ker biaya hirup karena apakah ada pemajikan berkakulon berkawetan karena apakah ada pemajikan ikan ayana ibadah eta dosa-dosa murunuk ayah dosa nungguruk ayahnya pun kurang capek ya usaha kemana itu nuniatnya gitu. Nuniatnya ke ibadah nuniatnya ke sejak syukur dikauli ta'ala karena ada ayat dengan Allah ta'ala ulaika lahum nasibum mimma kasabu ulaika taheta adda unabil hasanatain masalah anu ngahayana ngadua ku dua kalusan dunia akhirat lahum nasibun eta jama-jama teu meunang bagian bima kasabu tina perkara nu maranehna eta manusia karasa jadi urang teh meunang bagian dunia atul mencarita hasil-hasil akhirat pahala meunang jadi capek ge puguh aya buruhna aya ganjaranna ari nu kahiji kadua mah capek ayeuna belek ana capek teh buruhan teh diganya kadang jadi dosa waqala sallallahu alaihi wasallam tos karo kanjeng Nabi Muhammad ayeuna sallallahu alaihi wasallam man talaba dunya halalan istiqfafan anil masalah wa ta'atufan ala jarihi wa sa'yan ala iyalih ya ayyuhal qiyamah wa wajhu kal qamari lailatul badr aya dalil cing saja manu nyupri dunya dengan dunya urang usaha urang kasap halalan anu halal tapi bara mah geus puguh lah ditanya caritakeun istiqfafan anil masalah anu mana motifna usaha teh supaya bisa ngaraksa tina mental-mental supaya ieu teu dicap sebagai pengemis apa bae mun urang ayeuna ibang ka pasna ka mental eta teu ayeuna nyinglarkeun fitnah bisi pajar teu usaha usaha ajengan usaha we naon usaha nama rek ngoteng rek kumaha katempo aya gerak lah cicingeun teh bisi ayeuna kitu disangka ku batur hayang dibere eta jadi kudu istighfar anu masalah beda cerita ya ayat batu hayang merek tak lama jauh menyupri dunia bikin ayatnya kita istiqfab ngeraksa diri tina menta-menta watatupan ala jari yang supaya ayatnya bisa welas asih kanu jadi tetangga pun orang usaha atau bega duit bisa mantuan bisa imam bisa atau ayatnya barang merek wasayan ala iyalih nyakitu deh ayana kita bisa berusaha ayana karena napakahan keluarganya orang usahakan keluarga mereka alang sara ayah kerasa popol ayah kerbajuna ayah kerdaharna nah amun motif nomor itu ya ayah mal kiamah wawaju kalkomar lelakal patri eta jama bakal datang di kue kiamah bari raraina eta jalma jiga bulan dina petingan purnama caang ayeuna kitu bengras oncorong geuna caang katempo wah cenah itu tuh nu baheula di dunyana
wah bakal capek gawe ker keluarga karena ayana kitu hayang nyumbang karena hayang ayana kitu abantu tetangga setan saya kok saya bisa nepikin ke segitunya wadhalika atak bisa kipu kusuri sawab model itu teh lima kosoda bihi adal maksud al mahmudalillah subhanah karena bisa ayana kitu teh peka ayam segitunya sabab pasajana eta jama karena eta maksudnya sabab ayana sejana niatnya motifnya kita cek tadi ayang ayana supaya ngaraksa diri ayana itu jauh tina fitnah itu minta-minta gitu bisa ayana ngebantu keluarga tetangga gitu eta sebab pamaksudan anu anu mana eta pamaksudan teh al-mahmudalillah di alam dipuji ku Allah subhanahu wa ta'ala itu pahadi-hadi tak itu cina bener nak ya pak lamha kedah uningan anje neta hadi lain kila kalau mau diucapkan pak masyarku mubah atau naun syaratnya mubah teh maksudnya syarat mubah teh syaratnya ngan ayana gitu anu mubah ngundang boleh-boleh saja halal kata ya siro heran wahasanakan supaya eta barang mubah teh jadi sebuah kealusan jeung kebaikan kumaha carana ye urang teh usaha biasa nu halal nu mubah biasa rek dagang rek naon asa mubah supaya usaha urang teh jadi kealusan kama dakartum sakumaha ayeuna nu warai kabeh disyukur ayah carana falam kada weningan jenanna yuk taju fikoni khairan fil asli la syarte kada weningan jen sesuna amun urang hayang usaha urang halal mubah jadi direken halus tabutuhkeun ayeuna kitu kalusan dina asal jadi kudu boga kalusan dina asal bila syarte dua syarat mun hayang ayeuna asal alus teh gitu. Dua syaratnya supaya urang usaha urang neangan nu halal teh mangrupakeun kalusan. Aduh mah halu kahiji al hal tingkah kaayaan cekolang. Wasani al qasdu kadua pamaksudan. Pasijan atana piniat basalam. Iji ayana kayana kadua ayana kitu niatna kudu halus duanana kudu dua ieu halus berarti usahana halus lamun dua ieu goreng berarti ayana usahana goreng entai teh niat halus halus niat goreng pan goreng ujung-ujung atak kudu dua teh kumaha maksudna pala halu yajibu ayat munafi hali udrin jadi ngaran kayaan teh kudu wajib aya dina kayaan boga udur boga udur maksudna boga udur kumaha wa huwa bi aysu illam ya'udhu tuqad nafsu nyaeta ngaran dulu teh pun masa kira-kira si jama teu nyokot maksudna teu usaha teu gawe tuqad nafsu mangka deureuna bakal dicokot bakal dituntut lamun urang teu usaha atau urang lapar wadap sote lamun urang teu usaha atau pamajikan ayeuna kitu katalangsara lamun urang teu usaha atau ayeuna kitu moal bisa pangmeulikeun mukena keur budak eta udur ngaranna teh hale udur eta patafsir jadi ayeuna penjelasannya kieu cenah udur teh leuwih jelasna ayakuna aluhu ilam yuhad dalika mubah yang kotiu disababi jadi tingkah nasi jamate lamun masyik merehne tenyokot mubah usaha tea naon ya usaha nama mun mah te usaha cek orang yang kotiu peka pega si mubah teh disababi
kulantaran sabab adamul ahdi itu dicokotnya. Mun urang itu dicokot, aku mau boga cek urang. Namun urang itu usaha itu Allah karena pakah cek urang. Mun urang itu usaha itu Allah karena melingkup ya. Maksudnya anpardin tina kaparuan. Namun urang itu usaha itu ayana kete. Urang itu dahar itu lolos. Kumau bohna tayin. Urang migawe ibadah. Sedangkan ibadah majikan itu tadi kan kudu aya energi tenaga. Jadi ada motivan gitu. Sedangkan ibadah kudu aya nutupan orang. Sedangkan ke haji kudu aya energi itu aya daftar kudu ongkos biaya. Oh bayar naik. Oh sunatin ada apa sunatan? Kamu orang itu usaha, wah nate, atau orang mau bisa ngebantu tetangga, wah nate minta sunatan. Mau bisa sedekah, sunatan. Awan apli nata, ya kayak gitu sunatan. Paya kuno dari kak Abdola, minta kia mubah. Tah posisi model itu, kita orang nyokot mubah usaha ya, lebih Abdol tinimang ninggalkan mubah. Pasal yang pernah mah, kurang usaha lebih alus tinimang terusaha itu lebar ini. Ketika kubah kurang alus usaha itu daripada terusaha nyata ketika lamun kurang terusaha kaparduan pas sunatan bakal ketinggalkan kaparduan apakah pemajikan wajib pun terusaha melakukan apakahan pas sunatan atau lamun kurang hayang minta bantu atau terusaha dek perekalon telah usaha. Nah, eta posisi model itu ayah udur tak kan? Itu, eta lebih halus, lebih walus usaha timbang usaha. Fa'in taro kamu bahidunya, fadilah soksana, ninggalkan barang mubah dunia, eta hiji kautamanya. Kurang ayahnya gitu, itu yang karena perkara mubah. Itu nya sae kitu tapi anggar mun posisi nu bieu mah alus keneh dicokot ulah diantep nya cek urang urang amal usaha rek ibadah sae cek kasaup dekerkeun ibadahnya tapi lamun posisi nu kitu cek tadi teh ayeuna aya udur amun urang ayeuna teu berusaha di kepaduan pasunatan kumaha ya katingal batak lebih baik berusaha kasab jadinya. Kok inget cerita etetea al-kelepat Abdullah bin Adham sekarang Malik bin Dinar al-kelepat Malik bin Dinar akhirnya terusaha nah ditaros ke Malik Ibrahim bin Adham nah cina anjing terusaha cina kia iji waktu kaulah terlempang barang lempang nempo manu anu ayana kitu cingket anu ayana kitu jangjangna potong tu bisa ngaku cek kaulah nah hati cing-cing je cina si manuknya cingket ya potong jangjangna cing cina Allah kumah cina bakal dirizkian mual ku Allah. Kesaning Gusti Allah aya manu anu cager biasa teu potongan gelebar teh mawa dahar dibikeun ta si daharna teh ka manu kayana japati anu cingkat anu ayana ke teu potong jangjangna tah di dinya boga keyakinan kaula sok sanajan geuring sakuna ayana cingkat naon wae Allah mangkarizkian mata kaula mah moal usaha saya baca teman pendengar itu ayah dari Ibrahim yang halam lah ya sih hari yang teku berat-berat ting munan atau mana yang membuat hayang jadi jika japati cingkat munan mana teh jika boga ayah nak hayang teh jika japati aku bisa mereng pan ayah cek keterangan ayah dulu ya khairum minal jadi supla tangan di atas lebih baik daripada tangan di bawah alus keneh numeri daripada narima. Nah, bagai keyakinan ayah nak itu menghayang mereka batur, usah kan itu.
Cuma, wah tuh muji. Wikin kaya nak gitu guru jantan murid. Itu jadi wahaya jadi ayah nama nun anu cingkin juga debere kubatun ini kita Allah memakawas yang gadis dia tapi kan wahaya dinas anpang humrin nas pang saya nama sama nu paling bermanfaat coba lah orang muda harta kan luwih segi kemanfaatan nanti burung ngaji rokok kan bunga gaing tukul beli cina ya pada itu manfaatnya gede gitu. Anu mereka juga manut anu mereka. Tak, ya usah weh lah orang mah. Itu, usah weh pikir kan kepisahan. Mulai dua orang pasti harus saat. Pai gue, pai dakan halu kadalik pun bahaya netaya anak model gitu. Eta cerita dia. Lamun orang berusaha bakal katolet-tolet tinggalin keparuan tinggalin pasunatan mau ayana kapigawe keparuan bahwa halu antri anu gitu ngarana halu antri udur tuh juga gitu kayak udur itu lamun orang berusaha pemilikan kenapa tahan orang berusaha aku terbuka bet pelang baratu bisa barang barat kumana weh kalau orang seorang kayak saya tak sebenarnya teh hal udur gitu udur gitu udur hal pencet tapi hal kaya kalwana ayana cek tadi ayana pan dua hal yang kos itu kedua kos dunia kata nabi maksud wa ma kos tu kawa yaksida bihil udah hati naon ayana maksudnya niatnya nyata. Jadi si jamaah teh kudu ngamaksud bihiku ayana akhdul halal ku sahale bebarin. Udah rek ayana mempersiapkan diri. Persiapan cuy. Waktu istiana ala ibadah lillahi subhanahu jeung ayana supaya ayana kitu. Jadi nulungan pikeun ibadah ka Allah subhanahu wa taala. Kadua ieu kudu boga niat. Eta kudu disejakeun urang usaha teh keur persiapan keur ayeuna jadi cukang lantaran urang bisa ibadah ka Allah eta wa eta teh mun hayang ayeuna usaha urang direken halus sok hadirkeun pauduran ka urang pauduran mun urang ieu bakal ieu tapi nu sipatna kapaduan pasona teh nu halus hiji kitu. Aduana nu bieu teh. Jadi kudu boga niat urang ayeuna ya teh keur ibadah ka Allah. Ibadah ka Allah. Kumaha maksudna wa wa ayat qurbi qabi annahu laula ma fihi minat tawassul ila ibadatillahi subhanahu. Sama akhadtu dalik nyata si jamaah teh inget nah atena lamun maseg teu dicokot nu mubah maka mah bisa jadi cukang lantaran pikeun ibadah ka Allah pun mah urang teu usaha mah bisa ibadah wana lama akhadtu dalik atuh pasina ge moal ayeuna kacokot cek mal nyokot kaula dalika kana eta ayeuna mubah. Ada dikul hujah saya ngarana inget karena ayat hujah karena alasan kalau mahasiswa dikul hujah biar ya udri sama sahasil ayatnya emut karena ayatnya alasan nanti ingkah umur soro dalikal ahdu minat dunia liha khairan wahasanatan wadah maka jadi ayatnya nyokot dunia usaha teha lilhala usaha mahala khairan kalusa puasakan wadaban jadi usaha orang teh bakal dihitung alus mun alus berarti kan diganjar adab berarti lamun adab kan orang tileset dina orang diciptakeun teh keur liabudul maksudna teh alus ya
ya moga paniatan cek tadi mun ayeuna urang teu usaha kumaha ya ayeuna kitu kapaduan pasunat tapi urang teu usaha atuh ayeuna urang mah bisa ibadah. Wa malau kana lu ala udri wa la yakunu lahu hadal qaswad dikru anapun lamun aya tingkah eta jalma teh tingkah udur aya udur tapi wa la yakunu lahu hadal qaswad dikru eta jalma teh teu aya ieu pasejaan paniatan jeung inget kana alasan teh. Jelma ayeuna halu halal udri. Cek tadi contoh tingkah udur teh karena pakah pamajikan. Mun urang teu usaha kumaha pamajikan geus. Sora dalika aduh mana? Walaya kudu lawa ada kusi tapi eueuh pasejaan kadua. Karena syukur sebatas pamajikan mah kumaha na pamajikan teu ka Allah teu disandingkeun ke ibadah ka Allah pakah pamajikan dengan syukur. Kebiasaan, baik betul. Maraban pemajikan, gitu bahasa. Pasejaan niat ibadah, kata ayana urang napakah pemajikan. Wadiku atau ingat, karena ayana hujah alasan teh ayana gitu. Iji gitu, kan jawabnya cici kalau keharap. Palaya siro dalikalah dumi juga tuh. Kita tuh kasih beralus. Terakhir, pincang tuh. Alasan mun soal suain cara mentusah kuma pamajikan. Tapi kalau begitu teh ente niatan yang orang nak pakahan eta teh bentuk ibadah esuning buleger pamajikan keluarga itu ayah kalau nah itu salah kene ikut dua mana orang nak pakahan apa juga teh pada hari kena teh kewajiban perintah Allah sejak ibadah itu kita salah ikut dua aduana oh ya kudu lahu hada qaswati qatawa aya pasejaan aya niat Allah aya wa dzikru ingat aya tapi wa ya kudu fi hal udri tekayan udur nah pamajikan lah bercerita orang ayeuna teu usaha ah kaparapan baju ayeuna karo nutupan orang ah aya eta sami para ya sira dari kalahdu minjul teu lain karusa ya apa bau udur para ya kurup halin udri oh udur ayo tadi para ya udur mun urang teu usaha pamajikan kumaha keluarga kumaha bakal katarang sara ibah teu bati beunghar meureun loba duit para ya kurup halin udri jadi ayeuna teu dina tingkah udur oleh siro dari kalah gumi juga lain kalusa aku mencari tajal maya itu jika nujah mempakir tadi mulai itu usah aku mau pemajikan mulai ya pak seta mulai ya kita sore udah kok usaha itu jama ayana kita mesti bergelimang harta terayana napakah pemajikan lebih dicukup malahan ayana loba cesa kerdaftar loba kene sesana daftar haji terus usahanya halal teta dikasukun jumlah til khairah nah mana udah ker ibadah ada ker sepokoy maya apa ker sepokoy ayo menulis cek paribasana setahun dua tahun ayana mau beak tujuh tahunan cek paribasa ayo gitu lah coba harta terus ayana gitu pakai ibadah alus kene ayana gitu dekat ibadah sumal istiqomatu ala hibdi adal adab tatajila basyirati maqasdin mujmal teras ari istiqomah ngejagai adab adab naon nyata adabu adil halal usaha teh jadi supaya istiqomah orang terus-terusan tina usaha bari urang ngajaga adab eta teh tahtaju ila basirah wa qasdin ngabutuhkeun basirah kahati-hatian kawaspadaan wa qasdin
yang ayana pasujaan mujmal anu ayana bulud atekad anu kuat cikwal ya annahu kalan saya sunah kalapan tingkah layakutu bina dunia bihalin illa liuda tipa-tipa tiata jaman nyokot dunia usaha tia bihalin ayana dina hiji tingkah illa liuda ayin kersaukur ayana kitu persiapan atau penguat ala ibadatilah bikin ibadah Allah Ta'ala. Kumaha caranya supaya orang ayana tina usaha istiqomah kayaan alus terus adab gitu. Jadi itu disebutkan ayana kita non ayana kita kubu dunia teman adab mah kita kubuat boleh pakai keadaan kubu waspada nyata orang ayana cokot punya ker ayunan seukur bakal ibadah eh orang atainahu insaha andikri huja sehingga lamun mah eta jalma poho teu emot andikil hujatina eling kana alasan teh pialina harita ajahu dalikal qasdu cukup eta persediaan al-muzmal nu buleut ya eta jalma antajidikil hujah tina nganyar-nganyar eling kana hujah tek bahasa babari nama. Jadi umur hayang istiqomah mah istiqomah betes moga kudu moga patekadan kuat niat nu alus yen urang ibadah teh nyaeta keur bakal ibadah ka bakal ibadah apa segue urang teh usaha urang teh nya langgar ada poho insahaan dikuhja tina nao cukup ku patekada di mimiti nu kuat teh cukup ya ti mimiti geus boga patekada nu kuat pokona mah urang usaha keur ibadah we kitu usaha pada oho ya kali itu kadia kada teu naon katulungan ku jiga puasa niat puasa sunah puasa Ramadan anu ayeuna Imam Syafi'i anu per hari teh ya. Anu meureunkeun aya anu sabulan tah. Kumaha ayeuna? Lamun ayeuna kitu urang, lamun urang matak disunatkeun. Poyan ka hiji mah mun Ramadan dua niat hiji, niat per hari, adua niat nu sabulaneun. Padilahna lamun sakalieun, sakalieun urang poho niat anu per poe teh anu sok urang aturan kuniat anu sabulan juga gitu ya mak gitu ya gitu atau tapi jika kata ngaji teh ngaji urang teh geus ditekadkeun satungtung urang hirup awak sehat cager moal eureun ngaji sehat waktu ngaji ngaji aya deui mun ngarep ngaji hiji waktu gering kumaha eta angel ku Gusti Allah tina hadis direkena ieu mun urang ngajaran nah da geus ditekadkeun mun urang sehat teh kaji da urang wae mah pelantaran gering atan pe pelantaran aya dulur bona teh ieu aduh kumaha anu urang ayeuna piraku teh ditinggalkeun atawa ayeuna teh dibantu atawa aya kaparwa anu mendesak kumaha teu ngaji angel meunang ngajaran berjamaah kita kan orang dunia pun satu untung ayahnya orang hirup cek berjamaah sekalian ayahnya alangan atau kumah ada misi istiqomah kita cerita istiqomah ngaji misi istiqomah mencari tabiat berjamaah istiqomah ini waktu ayah alangan anggar mereka menang ganjaran dia gitu dia gini ya dia terus dibulatkan ayahnya gitu kekohok tengah jalan tengah nyaw katulungan kumumiti iku ngajar-ngajar ayana kitu eling kana puja alasan Quran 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 kitu aku qala syekh narhimallah ilu syekh guru kami nyaeta Syekh Abu Bakar wa pasara fil umur salasah nu tabarakul fi jadi ayana perkara nu tilu teh nu tabarakul fi itu fihi dina ahbu mubah jadi tilu perkara nu bieu teh
jadi patokan lamun orang rek usaha rek ngalap nu halal ieu urusan niat terus deui ayeuna kitu hal terus ayeuna tikul hujah kul wahidin min wajhin saban-saban sahiji eta min wajhin beda jeung ayeuna nu hijina deui berbeda yani anna dzikra wal hala mutabironi tete lain mutagoyironi penting mungkin letik mah ini mutagoyironi tapi mumpunnya anaknya mutak mutabironi yani anna dzikra wal hala mutabironi fi usuli kauni khairan aslan jadi emun karena hujah kayaan etate dihitung-itu pikir ngasilkan khairan aslan kalusan dina asal namun orang usaha ayam awus eta kudu ayana emot karena ujah alasan alasan orang ayana kitu ibadah teh ternaon ya teh kawa kerawah lain kalusan lain walhal ya kitu dia ayana kitu tingkah udur teh orang teh bakal bakal insya Allah sih kalau saya begitu jadi puguh usaha teh gitu nah teh beda jeung anu langsung susah usaha lah wa qasdul muzmal muqtada an basiratin bi manzilatil adab ari pasejaan anu muzmal anu ayana kitu al muqtada anu ayana gembleng al muqtada anu ayana kitu di suprih an basiratin inna ayana basiro pas padat ya ayat tamah biman jilatil adab seolah-olah adab antilu dari teh dikru hal kosnu dikru hal etat tah pusirna mun hayang alus mah kaya ayana niat ayat tamah tergantung kawas padan ayat tamah hubungannya jeng adab adab mutabarun fi istiqomah anu di ayana hitung-hitung pun hayang istiqomah alaihi etayana ahdul mubah ya papam dalika rasyida paham cina kadinya pain kila maka menjelaskan pain akhoda minat dunia halal bisyahwatin pahaya kunu dalika maksiyah lamun menjalma teh nyokot dunia teh anu halal teh usaha teh sakura motif nabi syahwatin keur ayeuna syahwat nafsu urang usaha usahana halal tapi niat urang usaha teh keur syahwat nafsu keur muaskeun nafsu keur kahayang paya kudu dalika maksiat teh eta usaha model kitu dalika maksiat teh urang usaha keur kahayang we kitu nah maksiat kaduana wahaya zama alaya adab terus jelma mun posisinya juga lumayan lebih ya usaha nape terngalajur syahwat nah eta teh bakal disiksa dari itu nu terus wahal adu bil udi pagun amla tuna nyokot ayana nu halal kalawan udur eta teh wajib atau ente paklam mereka kerah uninga anjen anna dhalika padilatu saya sudah etak adol halal bil udri ya padilatu ini keutamaan kurang usaha halal itu teh sebuah keutamaan nah dalam wajah mah usaha nu teh halal haram nyopet kurang ketika usaha orang ngaput ngojek halal wah itu bagus jika utama anda tetap nikmat ya Allah baru sami yang kaya orang kami ayana ini buat eta ayana usaha model gitu jika usaha tingkat saya wal amru bihi amru ta'dib parentah tina eta ahdul halal bil udri teh amru ta'dib parentah
ngajarkan adab, ngajarkan tata krama. Cina makai jeung kudu aya udur-udur teh ya. Mun urang usahakeun cek tadi kudu aya udur, mun urang ieu ieu kumaha make jeung kitu usaha-usaha bohna. Ih, disuat teh mah bae geu teh. Adalah supaya ngajarkeun tata krama ka urang. Urang lain syukur usaha-usaha we cek urang. Wal adu bisyawat syarrun wa sayyi'ah. Beda deui mun carita urang usaha keur adu syawat. Baskeun diri keur kahayang. Eta mah kagorengan. Urang usaha keur kahayang euy. Kahayang euy. Kagorengan. Mun cek memehna mah kaedung masyarakat kene. Wa nahyu anhu nahyu jazri ta lamun tina ieu paranganna teh sifatna teh nahyu jazir. Anyarek panyegah. Eta. Nah, cina makai jeung ulapan, urang jelema mah bener-bener kahaya. Padahal boleh-boleh saja. Iya. Atuh naon maksudna makai jeung ulah aya urang lamun usaha mah itu mah kersyawat, nah jajan. Anyar e, wadabi jeung adab. Hubungan jeung adab teh mah. Walisa dalika bi masyatin saris masya. Urang usaha ke kahayang, hayang daharuna, hayang sare tibra. Oh masalah itu dorok, itu dorok atau masih ya? Gitu. Jarek sote ya, kan melayu naki itu supaya orang malah adab. Gitu. Kudu ayah adab kan? Wang, dalar malah sote na, pemakolak kuljina, wal insa ila liyabut. Akhirnya lamun orang usaha kermuaskan diri, atuh misalnya sote na, akhirnya tugas utama tigus si Allah liyabut. Ya ada batu orang usaha itu. Salah jeng tugas si Allah. Walaupun saya dari kafir masih ada. Walaupun alahnya agak benar, yang dia ini mau sik mau menang sisa neraka. Itu. Mau menang sisa neraka. Kerja kerja mah, ya kan nyokot, lu biar ya. Nyokot keres karena syahwat ya, orang usaha karena syahwat. Mau ada sisa ku neraka mau. Yang lain masih ya. Pan pedah kia wungkul. Wa inna ma alaihil hafsu wal hisab walau wa ta'ir. Itu wungkul. Itu wungkul. Bakal dihisab, bakal dijejelai, bakal diwirang, bakal dicelak. Nah, sama syaitnya dijion teker ibadah. Nah, karena ada haro eh. Kepala hirup, kalau orang nama anak itu mungkul. Nah, itu sebut masyarakat, kan usaha lah usaha nama. Halal, itu kerja itu usaha. Ya, halnya mana? Ya, wah, ya. Gitu. Kecuali namun ayah naik prak-prak kanan, ayah naik salah. Weh, matak menang kada benar, masih sana raka. Hal sesuai aturan, usaha lah, biasa. Yang kermua kaya, weh, kua muaskan nafsu kekayaan ke buah betul oh masalah kan ada hisaban diwiran wawal ta'i dijile set ya setting gue orang kita ibadah ya kadang kerayaan syukur dahar kayaan ngungkul gitu nah, paling ya gitu insya Allah kekayaan di harus Pain kulta mekal mengucap anjen pamahada hapsu wa hisab ala dhani ya zaman ila abda. Terus ayana hisaban penahanan model kumaha anu matak amisikan si abid teh. Ditahan dihisab kumaha anu si abid bakal ayana ketelur usaha model kumaha anu lamun urang usaha teteh. Bakal oke dihisab Allah ditahan bila ada kasus surga pohon palam anal hisabahan terus ala yaumal kiamat kia cenangaran hisab cek dia hisab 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 nasional hisab teh ajen bakal ditanya dupe kiamat amma dakta sabta dimana ajen kasab wapi madaan fakta
dipakaikan ke mana ayana kitu harta anjeun teh. Wa madza arata bidzalik ngarepkeun naon ente kenapa tah teh hayang naon bisa ka ditu ka dieu teh kitu ngumpul ditanya teh hisab teh kitu ente kasab kasab naon dipakaikeun ayeuna kana naon teu motifna hayang naon tah maksud ayana ditahan teh habis hisab wal habsu ari ngaran ditahan mah kieu. Tadi kan zaman non usaha nak syahwat kan bakal dihisab ditahan ya. Wal habsu habsun anil janna maksudnya ditahan teh ditahan di surga muddatal hisab dina mangsa dihisab. Masa dihisab teripuh sekurang nama waktu waktu nak kayaan kanguna panas gitu. Ini kabeh cerita karena ayana nu usaha halal yang haram haram nu sepuh tam. Wa dzalika fi arasatil qiyamah baina ahwaliha wa maqawifiha eta habsun teh aya di ataran kiamat antara bancang pakewu jeung kasieun kiamat urianan bari sataran yang atsana bari hararaus pakapa bidalik balia cukup tah ayana absu model kitu jadi ayana cocoba jadi bencana. Nah itu maksudnya ditanya tipu ayana pas nalika di palataran kiamah sekurang kalanya harus pain gila makala mau diucapkan teknik faidaya katahallallahu lana hadal halam tidak kenal amru tapi aku faiza kana amru qad ahalallahu lana hadal halal lamun ma perkara kan kia cina perkara kan Allah tekan geus ngahalakeun ka urang sadayana hadal hal kana yeun hal pancen nu hal mah jahalkeun Allah kalau mau watayir teh adil madza atuh karnaon dimimirang dicela teh lamun nyokot ayeuna kitu barang halal teh kan Allah teh geus nyieun nu haram ieu nu halal ieu nu halal pek talahar pek raket kitu nu haram ulah atuh mah naon ceuk urang mah make jeung ayeuna bakal dimimirang oh cina teh nu geus dimenangkeun ku Allah nimbulkeun ayeuna kitu panyiksa urang dimimirang dicela sabab naon tah bisa kitu terus dibenarkan ku Allah beda cerita mundur tidak dibenarkan kan ke harti kurang ayana kitu padahal barang haram atau usaha haram ke harti ya apa dibenarkan ku Allah malam kena uningan jenana lama tayelit arkihil adab pangna manehna disiksa teh sabab pangna manehna dicela diwirang teh ditarikil adab itu ada itu ada nanti ada pan setting uang itu kan lihat dulu nangar kali ya malik ayana lamun hirup mah syukur keur muaskeun diri sasanajan ayana barang halal kadaran halal usaha halal tapi kan eta teu aku jeung tujuan dijieun urang seperti kieu cenah meh ka hati mah kaman ujlisa ala maidatil malik seperti jama anu didieukeun tina ayana kitu hidangan raja ayah jama dionang ku raja, ku presiden terus ya ini di dionang supaya dahar barang cukuran yuk kan sama aja jaruk lu sumaka daharan wah daging nanawan terus ya patar kau adab terus mana yang tinggalkan adab suku kau ngurkan segala ayahnya kadaharan lain nama aja wah dahar kami kota pihak cek pariwasana inuman legu turab wah ainahu yu ayyaru bidalika pasti banyak bakal diwirang kan bakal dicela itu cenanya wah kaya raja nanya harapun presiden buat dahar suku kaluhur gun cen dahar sekabeh ayahnya beaku malahan cina mau kaya resek cina dahar suku ya gitu wa in kana ta'am lahu mubaran susah rajan carita kadaharana mubahala tetapi kan itu tidak ada
Kadahal mahal presiden teh nyaegakeun pajak teh daging halal dipencit teh lah buah-buahan anu meuli halal tapi kulantara mana teh adat dina dahar neh pan diwira kada ngomongkeun kuat kapirang orang ayeuna ke Garut daonang ke istana menghabiskan semua makanan darawo urang Sunda mah eta urang geus kitu urang dijian ku si Allah terlia bubun ter ibadah ge urang teh dunya teh kan kedahar keur muaskeun diri ibadahna eueuh jadi kitu. Kuduna dari dunia mah justru penunjang ibadah lain tujuan akhir penunjang ibadah supaya orang ayana bisa ibadah awang ada mah dunia ini tiba barang duit yang rupa-rupa kita kerbekal ibadah lain tujuan gitu. Lain tujuan matak diwenang teh supaya berhadapan jeung raja jeung presiden lain tujuan lain dahar lain pan gitu. Lain dahar tuh wala sufi ada bab jadi menjadi asalnya ya bab teh cenah annallah taala khalaqal abda li ibadati cai sunah Allah teh ngadamel ayeuna abdi teh keur ibadah ka Allah pan bahwa abdun lillah berarti atas si abdi teh seorang hamba Allah budakna Allah Allah dunungan min kulli wajhin tidak setiap arah setiap segi tetap Allah sebagai ayana kitu dunungana tek ayana kitu miskin cenaya mah anggar Abdullah hamba kaya anggar hamba Allah pintar bodoh anggar kabeh hamba Allah ibadah kana ibadah atap fahakka lil abdi ayyabudallaha ta'ala misti kacida wajib terhamba kudu ibadah ka Allah min wajhin tina ayana cerita segi yumkinuhu anu mungkin kata abid matak si abid di berbagai ayana segi kudu ayana ibadah ka Allah ya, dari dijana ke ibadah ka Allah kan wa yaj'ala afalahu kullaha ibadatan jeung Allah ngajadikeun eta pagawean abdi teh sadayana sebagai ibadah min ayyi wajhin amkanahu ti ayeuna kitu setiap wajah setiap segi arah anu ayeuna pangan ka eta abdi kitu paelam yap adzalika labun si abdi teu migawe kitu teu ibadah mun si abdi teu ibadah wasaro syawata nafsi kadon milih ayana keur muaskeun nafsuna wastagola bidalikaan ibadati rabbi jeung ada kadon ayana nungkulkeun ku ayana eta bidalika ku eta ayana syahwate an ibadati rabbi jauh tina ibadah pangeranana kadon milih ayana muaskeun diri jauh tina ibadah kadon ayana ngeunaan mata makunih min dalik bari eta si abdi teh mungkin ayeuna ibadah min geuleuh tadurin tanpa aya wudu nah kana nya bari kakawasan gerak rupa-rupana pan ikhtiar mikeun ka urang urang teh narek ibadah atawa ayeuna teh ibadah kana ka urang teh secara ieu mah kare-kare dipakekeun ayeuna lain ibadah wadaru daru hikmatin wa ibadah ari desa dunia teta desa ngahitmah dunia jeung ibadah di dunia mah lain tujuan akhir tujuan akhir mah akhirat surga Allah ari tu nama di dunia mah keur ngahitmah we eta keur penopang cek urang ari ibadah kitu aing ngaran ayeuna kitu penopang mah tara leuwih gede tibatan nu ditopangna kitu sakadar ayeuna kitu anu dibutuhkeun we la daru tana umin wa syahwatin sanes ayeuna desa ngeuna jeung syahwat ayeuna lamun ngasukur keungeulan syahwat tanpa dibarengan nu tadi teh ibadah atawa syukur eta bahaya
lain di hati uang ini nah, tapi mana tadi teh tapi kudu sejak syukur ikut sejak syukur maka payastahi kulaum itu si abdi teh ayana berhak dicela dijalika ku sabab adamu ayana fi'li sebelah ibadahnya nah kadang merik-merik ayana muaskan diri patayiro berhak di ayana wirang min syai ku ayana dulu mana nah patama ranu cina kadinya ku anjin hadal asa ayana pokok ya rasyidan sing pinter wala hawla wala kuwata illa billah daya daya upaya daya kekuatan lintang ti kalawan pitnu Allah al aliyadi numalur ma'ad fadil jumlah alat yarotna bayana fi selain nafsi wail jamiha beli jami takwa tayya keterangan teh anu kami ngarepkan ayana pate anak pikun ngaluskin diri pikun ayana kitu nyangcang kucangcang ayana nyangcang diri kucangcang takwa para raksa kadinya hakna wah tapir biha raksa kadinya jidan benar-benar tapis bil khairul kasir maka jin bakal bagja menang alusan loba kidarain di dunia akhirat insyaallah taala Allah wali wal ismah wa taufik kepada Allah dat anu maparinan ayana pangraksa sareng taufik ku kurniana Allah.